Alhamdulillah hujannya euy. Dek nempo ka kebon ah. Bari nempo si kalan digawe. Si bebel eta. Nan ku aing teh titah. Melakta lu sekala ngarabutan cabe. Aing merugi manten atuh kalan sia teh. Bagoy si Haji. Dek dana haun jajor ka dieu teh nya cek mah jodognya di imah. Ji erek naon ka dieu? Ai si laing na digawe teh teh. Ku aing teh titah melakta leus ngadon ngarabutan cabe. Pancet Haji teh bieu teh di imah. Jiglan digawe, digawe we. Sugan teh. Sugan teh ngarabutan cabe. Atuh rugi kehead aing cabe aing ieu dirabutan kieu mah kumaha? Rugi kumaha cabe geus renghek kieu dek diala dek nipu ka nu meuli ya Haji. Ampun teh eta mengkeluk duaan dunungan jeung anak buah. Asea we ungang-ungang. Sok siling kumaha ieu dewek pepelakan kieu ngadon dirabutan kieu ku si laing. Dek diala nu kieu dek dijual. Dosa Haji Ampun teh teh. ieu. Nanaonan ieu hayo pada saya. Bosan kolot we. Kita melakta leus ngadon dirabutan cabe. We urang teh dirah gawe. Sugan teh ieu nya ngarebutan cabe, peh cabena tembong geus kieu. Ere dek dijual ieu nu kieu. Lieur aing meunasaan bener dunungan jeung anak buah teh. Baik we tong urutkeun lah lieur aing ieu. Cai si tenepi euy. Gitu ah. Riweuh wae siling RW. Haji aing mah ngagawe hayo we serba salah aing mah. Sudi aing kieu mah rek balik aing mah. Anjing Si bebel eta diomongan teh kalah ngadon mantog. Dek kumaha nya? Lieur aing eta goblok pagawe hiji tah.